Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum muslimin, kaum muslimat di mana bae ayana anu nonton atau anu ngadangukeun ieu channel anu kusim kuring dipihormat tur dimuliakeun ku Gusti Allah. Sim kuring bade belajar nganadomkeun kitab Tuhfatul Atfal sareng Sundana. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo jalmi anu meriyogikeun kana ieu kitab sinareng nadomna. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu raji rahmatal ghafuri dauman Sulaimanu huwal jamzuri. Bakal ngadawuh nu ngarep-ngarep kana rahmat Allah anu tukang ngahampura. Dina salawasna ngarepkeun anjeunna Syekh Sulaiman urang Jamzuri bangsana. Dina salawasna ngarepkeun anjeunna Syekh Sulaiman urang Jamzuri bangsana. Alhamdulillahi musolliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Sadaya puji eta kagungan Allah, sholawat ka Muhammad Nabi Allah. Ka kulawargi sahabat anjeunna sarta ka jalmi nu turut ka anjeunna. Ka kulawargi sahabat anjeunna sarta ka jalmi nu turut ka anjeunna. Wa ba'du hadzan nadmu lil muridi fi nuni wa tanwini wal mududi. Wa ba'du hadzan nadmu lil muridi fi nuni wa tanwini wal mududi. Satosna bismillah hamdalah sholawat nadom dikarepkeun ku jalmi nu kuat. Dina nganyahokeun hukuman nun pae, hukum tanwin jeung hukum mad sohe. Samaituhu bi tuhfatil atfali ang syaikhinal maihi dzil kamali. Samaituhu bi tuhfatil atfali ang syaikhinal maihi dzil kamali. Parantos nganamian kaula kana itu nadom Tuhfatul Atfal nami nujetu. Katampi ti guru urang sadaya ti bangsa maihi ilmu nu sampurna. Arju bihi ayan fa'atulaba wal ajra wal qabula wa thawaba. Arju bihi ayan fa'atulaba wal ajra wal qabula wa
sawaba. Ngarepkeun guru-guru ku itu nadom, mugi manfaat pikeun nu diajar nadom, jeung meunang ganjaran anu ditampi kalawan ganjaran anu utami. Linuni intaskun walitanwini arba'u ahkamin fakhud tabyini. Linuni intaskun walitanwini arba'u ahkamin fakhud tabyini. Pikeun nun pae sareng tanwin aya opat hukum pek candak ulah sulaya. Pikeun nun pae sareng tanwin aya opat hukum pek candak ulah sulaya. Fal awalul idharu qoblal arufi lil halqi situruti bad fal ta'rifi. Fal awalul idharu qoblal ahrufi lil halqi situruti bad fal ta'rifi. Kahijina idhar meme huruf halak anu genep pek apalkeun sina talak. Kahijina idhar meme huruf halak anu genep pek apalkeun sina talak. Hamzun pahaun summa ainun ha'u muhmalatani summa ghainun kha'u. Hamzun pahaun summa ainun ha'u muhmalatani summa ghainun kha'u. Hamzah ain he nu teu dititikan tambah ku gin jeung kha anu dicecekan. Hamzah ain he nu teu dititikan tambah ku gin jeung kha anu dicecekan. Wasani idghamun bisitatin atat fiyar maluna indahum qad sabatat. Wasani idghamun bisitatin atat fiyar maluna indahum qad sabatat. Kaduana idgham ngan genep hurufna anu kumpul dina kecap yarmaluna. Kaduana idgham ngan genep hurufna anu kumpul dina kecap yarmaluna. Lakinnaha qismani qismu yudghama fihi bigunatin biyan mu'lima. Lakinnaha qismani qismu yudghama fihi bigunatin biyan mu'lima. Idgham kabagi dua bagian, idgham biguna yan mukanya hokeun. Idgham kabagi dua bagian, idgham biguna yan mukanya hokeun. Ila idza kana bi kilmatin fala tudgim kadunya summa sinwanin tala. Ila idza kana bi kilmatin fala tudgim kadunya summa sinwanin tala.
dina sakalimah ulanga idghamkeun lapadun yasin wanin diidharkeun dina sakalimah ulanga idghamkeun lapadun yasin wanin diidharkeun. Wasani idghamun bi ghairi guna filami warasum makarironna. Wasani idghamun bi ghairi guna filami warasum makarironna. Kaduana idgham teu make guna dina huruf lam ro sing merenah. Kaduana idgham teu make guna dina huruf lam ro sing merenah. Wasalisul iqlabu indal ba'i miman bigunatin ma'al ikhfa'i. Wasalisul iqlabu indal ba'i miman bigunatin ma'al ikhfa'i. Katiluna iklab nalika nun pae sareng tanwin mayunan ba teu salah. Katiluna iklab nalika nun pae sareng tanwin mayunan ba teu salah. Wa rabi'ul ifa'u indal fadili minal hurufi wajibul lil fadili. Wa rabi'ul ifa'u indal fadili minal hurufi wajibul lil fadili. Opat wajib ikhfa nalika mayunan sasesana huruf nu tos dipayunkeun. Opat wajib ikhfa nalika mayunan sasesana huruf nu tos dipayunkeun. Fi khamsatin min ba'di asrin ramzuha fi kilmi hadal baiti qadamantuha. Fi khamsatin min ba'di asrin ramzuha fi kilmi hadal baiti qadamantuha. Nyaeta 15 tos dikumpulkeun dina ieu bet nu bakal dinadomkeun. Nyaeta 15 tos dikumpulkeun dina ieu bet nu bakal dinadomkeun. Sif dasana kam jada syakhsyun qad sama dum thayyiba jid fitu qada dhalima. Sif dasana kam jada syakhsyun qad sama dum thayyiban jid fitu qada dhalima. Sod jasa kap jasin qaf sin sareng dap to jafata dho sareng doma sing apal. Sod jasa kap jasin qaf sin sareng dap to jafata dho sareng doma sing apal. Wa gunna miman summa nunan syudida wa sama kulan harfa gunnatin bada. Wa gunna miman summa nunan syudida wa sama kulan harfa gunnatin bada. Ari guna diwajibkeun salamina kana mim nun ditasydid duanana. Ari guna diwajibkeun salamina
kana mim nun ditasydid duanana. Wal mimu intas kun tajing qoblal hija la aliful layina tulidil hija. Wal mimu intas kun tajing qoblal hija la aliful layina tulidil hija. Mim sukun mayunan huruf hijaiyah salianti mayunan alif layina. Mim sukun mayunan huruf hijaiyah salianti mayunan alif layina. Ahkamuha salasatun liman dobat ikhfa'un idgamun wa idharun faqat. Ahkamuha salasatun liman dobat ikhfa'un idgamun wa idharun faqat. Hukum mim kabagi tilu bagian ikhfa idgham idhar dina perincian. Hukum mim kabagi tilu bagian ikhfa idgham idhar dina perincian. Fal awalul ikhfa'u qoblal ba'i wa samihi syafwiya lil qura'i. Fal awalul ikhfa'u qoblal ba'i wa samihi syafwiya lil qura'i. Hiji ngaikhfakeun mim paing kana ba ikhfa sapawina mina cek ulama. Hiji ngaikhfakeun mim paing kana ba ikhfa sapawina mina cek ulama. Wasani idghamun bimisliha ata wasami idghaman saghira ya fata. Wasani idghamun bimisliha ata wasami idghaman saghira ya fata. Dua ngaidghamkeun mim paing kana mim idgham mislena mina tos ka maklum. Dua ngaidghamkeun mim paing kana mim idgham mislena mina tos ka maklum. Wasalisul idharu fil baqiyah min arufin wasammiha syafwiyah. Wasalisul idharu fil baqiyah min arufin wasammiha syafwiyah. Tilu ngaidharkeun huruf sasesana idhar sapawina mina nu tos nyata. Tilu ngaidharkeun huruf sasesana idhar sapawina mina nu tos nyata. Wahdal dawawin wa fa'an takhtafi li qurbiha wal ittihadi fa'rifi. Wahdal dawawin wa fa'an takhtafi li qurbiha wal ittihadi fa'rifi. Kudu sieun anjeun kana ngaikhfakeun mim paing kana wawu fa kanyahokeun. Kudu sieun anjeun kana ngaikhfakeun mim paing kana wawu fa kanyahokeun. Lilami alhalani qoblal ahrufi ulahuma idharuhu faltarifi.
lilami al-halani qoblal arufi ulahuma idharuhu fatarifi. Alif lam kabagi dua tingkah kudu diidharkeun tingkah komariah. Alif lam kabagi dua tingkah kudu diidharkeun tingkah komariah. Qobla arba'in ma asyratin khud ilma min ibgi hajjaka wa khob aqima. Qobla arba'in ma asyratin khud ilma min ibgi hajjaka wa khob aqima. 14 kumpul dina kalima ibgi hajjaka wahob akima. 14 kumpul dina kalima ibgi hajjaka wahob akima. Sanihima idghamuha fi arba'i wa asyratin aidan wa ramzuha fa'i. Sanihima idghamuha fi arba'i wa asyratin aidan wa ramzuha fa'i. Tingkah syamsiyah kudu diidghamkeun 14 huruf nu dikumpulkeun. Tingkah syamsiyah kudu diidghamkeun 14 huruf nu dikumpulkeun. Summa sirah man tafuz rifdani da'su adhani zur syarifa lil karam. Summa sirah man tafuz rifdani da'su adhani zur syarifa lil karam. Tosa sodrota doda jeung nun nada sin doja shin sareng huruf lamna. Tosa sodrota doda jeung nun nada sin doja shin sareng huruf lamna. Walamul ula samiha qamariya walamul ukhra samiha syamsiya. Walamul ula samiha qamariya walamul ukhra samiha syamsiya. Kahijina milip lam qamariya kaduana milip lam syamsiya. Kahijina mi alif lam qamariya kaduana milip lam syamsiya. Wa adhiranna lama fi'lin mutlaqa fi nahwi qulna am wa qulna wattaqa. Wa adhiranna lama fi'lin mutlaqa fi nahwi qulna am wa qulna wattaqa. Jeung kudu ngaidharkeun kana lam fi'ilna contoh dina lafat kul wa kulna. Jeung kudu ngaidharkeun lam fi'ilna contoh dina lafat kul wa kulna. In fi sifati wal mahariji tafaq harfani fal mislani fihima ahaq. In fi sifati wal mahariji tafaq harfani fal mislani fihima ahaq. Sarua dina sifat jeung makhrajna dua huruf idgham mutamatsilain namina.
sarua dina sifat jeung mahrojna huruf idgham mutamatsilen namina wa iyakunna makhrajan taqaraba wa fi sifati takhlafa yulaqaba wa iyakunna makhrajan taqaraba wa fi sifati ikhtalafa yulaqaba dua huruf deket makhraj sifatna idgham mutaqariben nami aslina dua huruf deket makhraj sifatna idgham mutaqariben nami aslina sakitu heula ti sim kuring neme ka 30 bet sanes waktos diteraskeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.